Dina raraga nyinglarna beki mahabuna kasus COVID-19, Wakil Gubernur Jawa Barat Uu Ruzanul Ulum netelaken tes swab antigen dicendeken bakal dilakonan di sawatara jalur asup da Jawa Barat tim mimiti poe Kemis 24 Desember 2020. Pihaknya kedal janji bakal nangtayungan rasa aman turut tumaninah warga anu boga karep pakansi di Jawa Barat. Sanajan mahing wisatawan ngajug-jug ka Jawa Barat dina prepanjang Natal jeung taun anyar, Wakil Gubernur Jawa Barat Uu Ruzanul Ulum netelakeun pihakna bakal nangtayungan rasa aman turta tumaninah warga nupakan si di Jawa Barat. Kukituna pihakna boga rancang bakal ngarekayasa jalur macet kawas Cileunyi, pertiluan nagreg, limbangan turta mangpirang lelewek sejena. Panitenan ge disorang ngaliwatan CCTV di posko Dinas Perhubungan, Rukun Gawe jeung TNI, pihakna nyindekeun tes swab antigen mutlak dilakonan minangka ketak nyinglar sumebarna COVID-19. Sokomo Jawa Barat masih dina ranking katilu sumebarna COVID-19 secara nasional. Swab antigen ge lain ukur dipaju di opat lelewek di Jawa Barat, tapi di sawatara daerah sejena kawas Puncak, res area tepi ka gardu kaluar tol. Bisa gede neta minangka tareka pikenying larcah pihakna nyagakeun alat keur nyedot cai sarta keur nyinglar tanah urug pihakna nyorang koordinasi jeung Dinas Pekerjaan Umum. Budi Hartati, Bandung TV.